di botasan di bereman ayah bohong hidung emang hidup tiga ngomong rezeki anak sholat cik atau mikir tung kripit ahai tulang bawang bibir nyungcung teboga duit kasalaki ngajak perang ayah nuk itu mun salaki duitna carang kasalaki wung-wung wang-wang di dapur meni trong cik kurang marek nanyanya kadidinya lalaki nusok pisan nganyinyiri hati awewe emang baheula bijil tina liang naon liang tai soang telin dina liang awewe mantakan tong sok sangeunahna wae nganyinyiri hati awewe teh geureuh urang mah balik ka indung urang mah geus fokus deui jeung siama-siama duit mah teh mabok wae mabok dipake mabok wae ari jang dahar eueuh mane-mane angan duit teh jang mabok wae lain jang dahar. Cam maneh lamun ka awewe ieu ngagombal kumacam kuduna mah kieu neng kalau aja dicunguk neng mau jadi apa kumaha bener terus kumaha jawab neng mah mau jadi kapur ajaib atuh paeh aing nyari tumpakan ku opata anu tilu nyekelan anu hiji ngagawean mun pengorak kini mun kurang can anakan pek geura ungkeun jeung sikina sakalian neng naon ari neng orang Sunda asli bukan ya mohon atuh. Coba makanan Sunda teh banyak sekali kan? Mohon. Coba kalau combro? Oncom di jero. Cilok. Aci di colok. Cimol. Aci di gemol. Cire. Bapak, emang baheula bapak ari mandi tara make sabun? Sabun bare eta mah. Paingan eta beungeut hideung. Oh. Maneh ngeleuk ka bapak hideung. Sok bener sia mah. Piraku salaki aing kudu babarengan jeung sia. Sia teh mandi bareng, nyatu bareng. Sare bareng jeung aing teh. Nah, sia bet jadi pelakor kitu. Pan goblok sia mah anjing tu ngomong sia teh lintung keul wae. Bagong sia. Sok aku. Han lah misakeun muka kurangan ti diri urang teh ngomong, "Yang aku teh pengen kamu kayak gini, yang aku teh pengen kayak gini. Nih uangnya kamu rubah ngeunah atau awewe gampang rubah asa boga duit. Lain kalah ka ieu mah awewena goreng neangan." Dan mani, oh kopi-kopi acan, aing ngak pusing, ah. Liar karena otak montong kopi teh liar. Ya teh liar. Abdi mah dagangna ge sampingan lah da ibojo mah ngajar, Pak. Ngajar dok di imah geus gawe. Kuliah mah di Unpad Universitas Angkutan Padesaan Ngenepan. Oke ge acan. Masantren di Manon Jaya nyarat jurusan Kastrologi bagian ngaliwat. Jadi geus bosen bobo.